Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang, mudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ayeuna Burince bade nunjukkeun ka hideep salah sahiji kadaharan khas Sunda. Gambar kahiji aya onde-onde. Biasana onde-onde di lebetna aya kacang hejo atanapi kacang hijau. Nah, teras di luar nate dibalut ku biji wijen. Teras di gambar anu kadua aya kadaharan molen. Molen ieu di lebetna biasana sok aya pisang atanapi upami Sunda mah nyariosna cau. Sok aya cau tapi aya deui molen anu zaman ayeuna mah nu zaman modern lebet nate aya kacang hejo, aya ganas, aya duren jeung sajabananya. Tah di gambar katilu aya nu namina pastel. Hidup terangnya pastel teh naon? Pastel teh biasana di lebetna aya sayur-sayuran, teras wortel, mie bihun atanapi mie biasa. Cocok pisan sareng cabe nya, dituang nate sareng cabe biasa nama. Gambar anu kaopat aya risoles. Tah risoles oge sami di lebet nate biasana sok aya daging cincang atawa hayam anu dihijikeun sareng sayur-sayuran. Tah saha nu resep risoles? Nuang nate sok sareng cabe biasa nama, tanapi sareng mayones atanapi sareng saus. Gambar kalima aya nu namina lapis. Lapis ieu biasana terbuat dari tepung beras, teras dihijikeun sareng tepung kanji, ngangge santen, sareng ngangge gulanya. Gambar anu kagedep aya Nagasari. Tah, di lebet nate Nagasari mah aya cau atanapi aya pisang. Biasana orang tua yang zaman dulu yang suka Nagasari ya. Tapi anak sekarang juga kadang-kadang ada yang suka. Anu katujuh aya nu namina dadar gulung. Tah, dadar gulung biasana luarna warna hejo. Di lebet nate aya kalapa anu tos dicampur sareng gula. Tah, kalapa nate diparut, gula nate dihijikeun sareng kalapana nya rasana teh amis. Gambar kadalapan aya nu namina klepon. Tah, klepon di luar nate dibalut ku kelapa parut. Sarang lebet nate gula beureum anu tos dicairkeun. Rasana oge amis, raos pisan. Tah, nu terakhir aya kadaharan nu namina surabi. Surabi biasana sok dihijikeun sareng gula beureum nya. Gula beureum teras terbuat nate dari tipung atawa tepung. Biasana cara membuatna nyaeta dibakar. Mung sakitu heula penjelasan ti Ibu Rince, hatur nuhun atos ngadangukeun. Tepang deui insyaallah di minggon payun di pangajaran basa Sunda. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.